Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalawan ucap alhamdulillah wa syukurillah kehadirat ilahi robbi dina ieu dinten urang saarea tiasa rimungkulung deui kalawan mawa kaselamatan serta dijero syukur kadat anjeunna. Samoga Gusti Nu Maha Suci kana sagala amal perbuatan urang saarea ditampi kalawan karidoanana serta dibalas kalawan pambalasan nu leuwih sampurna tibatan amal perbuatan urang saarea nu balukarna husnul khotimah. Amin. Langkung ti payun sadayek samenan nerangkeun naon nu geus tertulis dina bor nu ngeunaan jeung soal-soal tarekat atawa soal zikir nu insyaallah ket pangkar basi carioskeun oge nu aya sahubungan ayeuna nu sakumaha hadisna geus diterangkeun dina hadis tukang anu ngeunaan jeung bab talqin. Nah talqin teh keur nalikana sakarat atau sanggeusna sakarat atawa kadua-duanana dina memehna maot nyata keur sakarat ditalkinan di papatahan kalimah Allah atawa sanggeusna oge di papatahan deui. Kadua penerangan tadi berdasarkan hadis nyata lakinu mautakum la ilaha illallah nu diriwayatkeun ku Abu Bakar oge aya deui hadis sarua lapadna diriwayatkeun ku Muhammad bin Yahya lakinu mautakum la ilaha illallah jeung aya di hadis anu dicarioskeun ku Muhammad bin Yasar anu lakinu mautakum la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbil arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin. Qalu ya Rasulullah kayfalil ahya qala ajwadu wa ajwadu. Nungke insyaallah baik diterangkeun ku Kiai Mansur satuluina dina soal nu ngeunaan jeung talqin nu ayeuna atawa geus dilapisan jadi percekcokan masalah tur sabenerna eta teh lain masalah baru tapi masalah anu geus ribuan tahun. Memang aya dua paham nu anu diperkuat di urang rata-ratana di antara mazhab Syafi'i nyata ngajalankeun talqin samemehna maot dia sok ditalkinan jeung sanggeusna maot oge sok ditalkinan deui. Nah bener talqin sanggeusna maot teh salah atawa bener? Insyaallah engke bari meunang panerangan di Kiai Mansur anu kabeh bersandaran hadis dina pangartian lakinu mautakum la ilaha illallah atawa dina lakinu mautakum la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbil arsyil azim. Insyaallah engke kuring ti bala pangkerenana baris nuwikeun panerangan-panerangan tina soal dzikir anu aya sahubungan jeung babaeun jelema nalikana sakarat jeung sanggeusna sakarat. Ayeuna disilahkeun ka Kiai Mansur supaya netelakeun tina soal talqin kalawan terang yang satu persatu dalilna supaya ditetelakeun supaya jadi pegangan jelema-jelema atawa umumna kaum muslimin anu ngajalankeun talqin qoblal maut ata inda huduri mautikum jeung wa ba'da mautikum. Sabagi tambahan anu pantos diterangkeun ku Kiai Mansur tadi kalawan ngabacakeun sabaraha hadis anu tina pangartian lakinu mautakum la ilaha illallah jeung aya deui hadis anu kamari ieu kemis tukang geus ditulis nyata anu diriwayatkeun ku Muhammad bin Bashar haddatsana Muhammad bin Bashar sana Abu Amir sana Katsir bin Zaid an Ishaq bin Abdullah ibni Ja'far an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqinu mautakum la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbil arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin. Qalu ya Rasulullah kayfalil ahya qala ajwadu wa ajwadu. Diterangkeun di dieu ku Muhammad bin Muhammad bin Yasar ti Abu Amir ti Katsir bin Zaid ti Ishaq bin Abdullah
bin Ja'far tiramana Rasulullah sing ngadawuhkeun lakinu mautakum. Kudu pada mamatahan maraneh kabeh mautakum kana maut maraneh kabeh. Nyata ucapan la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbil arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin. Sanggeusna Rasulullah ngadawuh kitu ditaros ku para sahabat kaya palil ahya qala ajwadu wa ajwadu. Gusti ieu teh patahan teh nah keur waktu hirupna Kangjeng Nabi henteu ngawaler naam nya keur hirup henteu kitu tapi ngawalerna teh ajwadu wa ajwadu. Nah, kusab kecap dua kali ajwadu wa ajwadu leuwih alus keur hirupna di papatahan jeung sanggeusna maot oge di papatahan. Sabab kecap ajwadu wa ajwadu henteu berbeda siga dawuhan Gusti Nu Maha Suci innama'al usri yusra innama'al usri yusra. Dawuhan anjeunna innama'al usri yusra innama'al usri kadua aya dua pangartian. Kahiji innama'al usri yusra. Urang rek ngajalankeun agama loba karuwetan, loba kabingungan, loba kapirhatinan jeung loba kahesean. Mangka Gusti Nu Maha Suci memberi peringatan entong make ngarasa hoream ku sabab hese capek jeung loba harangan harunganana. Sabab kege lamun maneh geus ngaliwat capek susah mah kege gampang. Anu kadua innama al-usri yusra eta nu ngeunaan jeung soal kahirupan. Lain da soal agama nu mimitina hese tungtungna gampang teh. Nyiar hakaneun ge hese heula baru daharna ngeunah. Eta satu pengertian innamal usri yusron nu kahiji soal agama, innamal usri yusron nu kadua soal kehidupan manusia di masa hidup. Tapi kusabahagian deui innamal usri yusron innamal usri yusron teh kadua-duanana pengertian di bidang agama. Sanyana kahesean eta baris papagih jeung kagampangan. Nu kadua nguatkeun atawana akidan kana dawuhan Allah anu ti heula. Yen maneh entong susah entong bingung sabab ngajalankeun agama loba karutan loba kahesean dan kege kagampangan ku maneh baris kapanggih boh di dunia atawa akhirat. Jadi innamal usri yusra nu kadua jadi takkid. Ayeuna dina dawuhan Gusti Nabi Muhammad SAW waktu ditaros kapalil ahya qala ajwadu wa ajwadu. Nah ayeuna nakinkeun teh keur hirup atas sanggeusna maot. Nah, Kangjeng Nabi teu ngawaler naam nya tanda kitu. Tapi ngawalerna kecap ajwadu wa ajwadu. Memeh maot leuwih alus. Jeung sanggeusna maot oge alus keneh deui leuwih kuat. Ti memehna maot di papatahan jeung sanggeusna maot oge ditakidan deui. Jadi kecapna ajwadu wa ajwadu. Henteu ngawaler ayeuna ku kecap naam. Eta sabahagian daripada panerangan soal talqin mayit. Jeung memang dina talqin mayit eta atawa dina waktu ngurupkeun mayit eta kudu make adab tata kasopanan terhadap ka mayit. Di jero cerang ngaruang pertama kuburanana kudu dilegakeun. Nomor kadua cara tata tertib kahormatan ka mayit anu Islam kudu seperti tata tertib yang hareup ka jalma-jalma Islam keur waktu hidupna. Kudu make kasopanan, make kehalusan, make tartib-tartib anu alus. Malah salamina Rasulullah sanggeusna ngurepkeun teh ka mayit sok marentah. Nyada parentahna kurang leuwih 3 perkara. Kahiji Rasulullah sok marentah ka para sahabat supaya kabeh pada mangmentakeun pangampura
keur eta mayit. Nomor kedua, supaya kabeh cemeluk ka pangeran, supaya ieu mayit anu geus di ruang teh ku Gusti Nu Maha Suci ditetepkeun bisa ngajawab kana dua pertanyaan malaikat mungkar wa nakir anu disebutkeun marrobuka teh eta urang kudu mangmentakeun. Pangna urang rek kudu mangmentakeun sabab mayit baris menghadapi pertanyaan mungkar wa nakir anu tadi geus ditetelakeun. Jadi urang kudu kieu muga-muga Gusti ieu mayit anu parantos di ruang teh ku Gusti ditiasakeun ngajawab kana pertanyaan mungkar wa nakir. Eta urang diparentah ku Nabi kudu kitu. Lain culeos. Pasanggeusna urang ayeuna nu katilu Rasulullah marentah supaya di antara nu aya di eta pakuburan saha nu dikolotkeun kudu mere nasihat. Merena nasihat nyiwarangna Rasulullah lain bek anu hirup. Ya mungkin sampai pada anu maut. Jadi kudu diberi nasihat heula jelema nu hadi di dinya sakumaha nu geus biasa dibacakeun dina buku-buku talqin. Mere peringetan ka mayit anu baris nanggung jawab pertanyaan mungkar wa nakir jeung mere peringetan ka jelema anu hadir. Eta teh dikudukeun ku Rasulullah kudu kitu. Anu sakumaha tadi geus ditetelakeun 7 lengkah ahli waris ninggalkeun pakuburan mangka Gusti Nu Maha Suci ngasupkeun di rohna ka eta mayit tapi henteu sacara kasaluruhan ngan ukur seret bujana kaluhur. Jadi dicungkedangkeun deui ka handap nama tetep sinyawana henteu tepi. Nyaeta rek nyang hareupan pertanyaan-pertanyaan mungkar wa nakir. Anu matak urang ayeuna diparentah ku Rasulullah kudu mangmentakeun pangampura keur dulur urang anu geus maot jeung urang menta ka Gusti Nu Maha Suci supaya ieu pakuburan teh dilegakeun. Nu matak sunat dina syariatna ge pakuburan teh kudu lega. Padung teh kudu jangkung. Ulah terlalu pendek. Nyata eta seperti kewajiban syariat. Sajabati urang ngadunga ka Gusti Nu Maha Suci supaya ia dihampura dosana, dilegakeun kuburna, diaping ku rahmatna. Sabab mayit baris dihudangkeun sabaraha menit tilana. Baris nyang hareupan pertanyaan anu sangat berat. Nu matak Nabi marentah sok maraneh kabeh mangduakeun ka ieu mayit sabab mayit baris nyang hareupan satu persoalan anu sangat berat sekali. Sajabati berat pertanyaan tadi, oge cicingna dina kuburna sakitu sempit. Nu matak ayeuna kudu dipangduakeun sing meunang pangampura, sing dilegakeun kuburna, sing diaping ku rahmatna pangeran, sarta sing muga sing bisa ngajawab kana sagala pertanyaan mungkar wa nakir. Teh eta teh dikudukeun urang ngaduakeun kitu ka mayit. Sabab menghadapi satu masalah salamet atawa henteu jelema, enteng atawa ripuhna tergantung kana pertanyaan tadi. Lamun bisa ngajawab kana pertanyaan malaikat anu 5, ya sanajan manehna berdosa, tapi aya saeutik kaentengan baris bisa dicabut tina neraka. Tapi lamun ayeuna dina pertanyaan mungkar wa nakir henteu bisa ngajawab kana pertanyaan anu 5 tadi, mangka tetela eta si jelema baris jadi ahli neraka anu saabadi-abadina moal aya dicabutna. Eta kaberatanana. Malah lainnya urang di dinya tina waktu urang keur neang gering keneh oge ka sirek nu maot teh diparentahkeun urang sarea kudu ngomong ka eta mayit teh ngomong alus, papatah anu alus, papatah anu hade, sarta mangduakeun urang ka eta nu gering muga anjeun sing meunang pangampura jeung muga anjeun teh sing meunang balukar anu alus di jero pandangan Allah. Da lamun urang ayeuna ngomongkeun kitu bakal dibarengan eta omongan urang teh
ku sagigireun ku malaikat nu aya sagigireun urang jeung sagigireun eta si jelema nu gering anu tangtu balukarna baris meunang kurnia jeung rahmat pangeran. Malah aya sabagian di hadis sajabati urang ayeuna mang duakeun pikeun eta jelema nu gering urang ge kudu menta doa sabab jelema anu gering teh keur meunang kapirhatinan keur meunang kaprihan lamun manehna ngadua cocok jeung dawuhan Allah amma yujibul muddar idza da'ahu wa yaksifus su'a manehna teh jadi jelema nu keur muddar lamun mang duakeun ka urang saperti mang duakeun urang ka manehanana mangka pasti eta panduana jalma muddar kudu diijabah. Eta aya parentah dina hadis sajabati urang ayeuna kudu mang duakeun ka eta nu gering jeung urang ge kudu menta doa ti manehanana. Eta tina soal talqin anu nu ayeuna sapanjang kanyaho kuring anu dikanyahokeun di kitab-kitab ulama baheula henteu aya anu nyebutkeun bid'ah mah. Padah talqin teh musik kupur mah apalagi ngan masing-masing pada mempertunjukkeun pendapat kuring mah kieu, pendapat kuring mah kieu. Anu lak-lak dasar siga mujtahid ayeuna mah bid'ah, musyrik, kupur, dosa gede teu aya satu manusia anu menetapkeun di antara para ulama besar-besar baheula. Malah para saderek pernah ngadenge ki hiji jelema anu boga paham tadi cenah kumaha da kulan dina kitab buku Yasin aya hadis-hadis nu telakeun saha jalma anu mang macakeun Yasin di luhureun anu maot eta teh sae malah bais dihampura dosana eta mah cenah hadis tukang dagang supaya laku bukuna. Ayeuna ukuring rek dibaca eta hadisna. Haddatsana Abu Bakrin bin Abi Saybah sana Ali ibn Hasan bin Sakik an Ibnil Mubarak an Sulaiman at-Taimi an Abi Usman Walaysa bin Nahdi an Abihi an Maqil bin Yasar qala Rasulullah iqra'uha inda mautakum yakni Yasin. Kudu pada maraca maraneh kabeh kana hiji kalimah atau kana hiji surat nalikana aya nu maot di hareupeun maraneh kabeh nyaeta nu kudu diwaca teh surat Yasin. Ini satu parentah nu ceuk manehanana baka tingkung ngahinakeun eta mah hadis tukang dagang ngarah laku buku munjiatna itu satu ya kasomongan atawa satu kada dikalan pikiran sonder pamikiran anu berlandaskeun hukum. Anu kuring minang nyarita ka aranjeun sarea walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu aw kulima bihil mauta balillahil amru jami'a innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu lamun Qur'an diwacakeun dina hiji tempat gunung kalawan mukjizat Qur'an da Quran mah kalamullah dauhan Allah lamun diperlukeun eta gunung sina hancur mesti hancur. Alqutniat dil ardu atau urang maca sahiji ayat Al-Qur'an supaya bumi beulah ngewak saperti hiji walungan bisa wae oge kalaban mukjizat Al-Qur'an. Au kullima bihil mauta atawa Qur'an diwacakeun di hareupeun jalma nu maot cina ngomong deui bisa wae nu kabeh balillahil amru jami'a urusanana lain urusan kamatihan urang tapi kabeh urusan kakawasaan Allah. Urang membacakeun ayatna kalamna kalawan saidin Allah kumaha wae baris jadi. Ayeuna jelema nu geus maot dipangmacakeun urang Quran sarta urang boga kayakinan yen Quran ieu teh sabagi kalamullah anu pinuh ku mukjizat serta midinan Allah ka urang kana permintaan urang tadi serajan jelema kumaha wae gede dosana akibat tina pembacaan Al-Qur'an tadi baris bisa dihampura
nu kabeh bali lahir amru jami'an. Nu matak Nabi Muhammad marentah iqra'uha inda mautakum. Kudu pada maraca maraneh kabeh kana hiji surat nalikana maut maraneh kabeh. Nah sebutkeun mautakum inda huduri mautikum nyata sakarat atawa mautakum memang bener ba'dal maut. Di diri terangkeun yakni Yasin maca Yasin sadeukeuteun eta majid. Eta satu parentah anu geus diparentahkeun ku junjunan urang saela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para saderek sadaya, sabaraha deui hadis anu netelakeun yen urang malah diterangkeun nu kamari ieu malah Imam Syafi'i mah marentahkeunana lain ukur hiji surat. Satamatan Quran, 2 tamatan Quran leuwih alus lamun ku urang disuhungkeun ka pangeran mukjizatna berkahna eta Al-Quran diserahkeun ka majid anu Islam kecuali jalma anu kufur eta mah teu meunang. Nu matak ayeuna ieu teh hukumna teh ngan ukur lamun urang migawe ukur nepi ka martabat sunat atawa alus atawa ayeuna migawe hiji perkara lamun bener eta teh aya parentah kusabab sangat sulitna ngahartian laki nu maut takum kusababnya hadis tadi maut takum. Nah maut takum deh bisa dihartian qabla huduri mautikum atau ba'da huduri mautikum. Sabina kecap maut takum kalimah masdar jadi wujudna maut. Kusab wujudna maut takum mautan masdar. Oh iya make alif ya. Tak kusab ayeuna kecapna maut takum jadi wujudna maut tanu jadi harti parebutan teh dina mautna nah memeh maut atau bada maut. Ngan lamun nurutkeun hadis anu tadi kaya palil ahya ajwadu wa ajwadu. Memehna maut ditalkinan geus maut oge ditalkinan deui leuwih kuat tibatan henteu sama sakali. Aku sab eta para saderek nu keur urang ayeuna teu kudu jadi soal percekcokan atawa permusuhan seperti ku gorengna ngararomong tadi. Sabab gorengna ngomong lain sabab kapinteranana, lain sabab keunggulanna pangartian, malah meureunnan. Tadi Garut aya hiji mufti besar nusok nyarios di saban isuk-isuk Jumaah atau malam Jumaah seakan dia menjadi mufti besar di seluruh Indonesia. Di ditu nama meureun ngerad padah kuring nyaritakeun ayat fazkurullah qiyamah wa qu'uda wa ala junubikum atau fazkurullah dzikran katsira. Kudu pada ngalobakeun maraneh kabeh kana dzikir anu saloba-lobana. Tah kumahna dijawab kieu. Sabenerna dzikir teu kudu loba-loba. Cuma namun meyakeun waktu. Cukup cek Quran oge, cek mufti besar ya. Innamal mu'minuna idza dzukirallaha wajilat qulubahum. Dia perjawaban mufti besar. Anu mistina cek Quran teh innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Karek aya hartina. Lamun harti innamal mu'minuna idza dzukirallaha hartina Allah nu pantah dikir. Wajilat qulubahum Allah nu sieun sabab Allah boga ati pan leuwih ngaco. Macana ngaco hartina ge leuwih ngaco lagi. Ieu teh sabagi fatwa mufti besar. Padahal tertulis dalam Al-Qur'an, termaktub dalam ilmu nahwu pembacaan bukan demikian. Innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat
qulubuhum. Jamanu mukmin di mana ditutur jenengan Allah wajilat qulubuhum. Ngegeter hatena. Rewas hatena. Saperti hiji jelema nu sieun ku meong. Eta aya meong euy, pan rewas.